Nyungkeun ka brokol kangge pangresna teh Vanessa Wila. Oke, luar biasa. Yo. Kenapa nih sabila didudukui lain meren? Lain atau lain? Sane sane saya tapu punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaprak bu. Asik. Bintang gemilu upami cinta urang luar biasa bisa langgeng salawasna baca eta nu diteudang masih di sarangan cetarsi enterna sabila. Mugia sijatan keluarga nu sakinah mawadah tur warohmah. Amin. Lancar rezekina. Amin. Ageng milikna. Amin. Sini paparin barangkali nu saleh tur saleh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Masih di sarang-sarang El Hamusin. Dela kanggo Bapak Hajat kali Ibu Hajat nami. Haturanan bali dia nya. Haturanan Bu Hajat. Bambu hidup nemek, request sana siap. Seupami cinta urang bisa langgeng salawasna baca eta nu di Cucuk liwatan, malam hati, asam yang dingin.
Kebrok kebrok bu, kebrok bu. Luar biasa. Regang pahala cuma.